mah kabeh dileleh. Nah, kawas bangsa ajengan tadi. Ah, isin. Kawas Bapak Kapolsek. Di dieu Bapak Kapolsek tadi ge Pak Haji, kos ustadan atuh di dieu mah. Mun abdi muka mun muka di mana di lepatan tah. Eh, lain lepatan lepat. Nya cumonetan nu bisa dicariosan. Serius, ya, dan di dunia mah kabeh ge euweuh nu bisa diajar kabeh ge. Wios. Wios ah. Hah? Wios. Lain wios diajar mah teu naon. Nya tuh. Mangga, mangga. Nya ulah nu dehem aing dehem maneh dehem dia tuh. Si eta mah gegeran. Kada urang ugut-ugutan jongon ugut-ugutan. Nya odok atuh. Eh. Astagfirullahaladzim, Ji. Oh, kena sekedapan. Nah, Resep di dieu mah nya euy. Abang pengajian katingali ibu-ibunya anu tara di kerudung sok di kerudung gitu nya. Nu di tara kerudung mah nyengsol tiungna teh. Ulah dibenarkeun, ulah dibenarkeun katingali nu tara ditiungna sia. Biasa we biasa. Sok sadar dan nyengsol antepkeun ke. Antepkeun, antepkeun. Tapi teu nanaon. Hiji hiji catatan anu sumpingna ka pangaosan sok sadajang ngadon nunutan tadi cek ajengan kengeng pahala amin. Nah, semangat kudu semangat siga keur perjanjian dengan Pancasila. PNN nya. Nya Ibu di mana Ji? Oh, ulah ngelantur ah, kayak bising penting teuing. Soalna cek Bapak Kapolsek encan cek Bapak Kapolsek ulah penting teuing minimal kudu jam 12. Nya kudu geus beres. Ayeuna jam sabaraha? Jam 2.03. Berarti panjang keneh da ayeuna jam 2.03. 2 3 4 5. Wah, lila keneh nyantai. Oh, bener. Oh, stop brok di sini. Alhamdulillah. Baik Ibu pek teh teuing keprok. Pek mangga keprok tapi keprokna ulah siga di lemur api. Keprok kamalina anji, keprok oge. Wah, pas ditingali Ramona racleng. Boneka bener. Oh, Bapak mulai. Hanya Sorana, sorana atuh heula sora, sora. Sora kan ini sorapi. Agem, agem. Tes. Nggak sudah ngalelewe atuh ah. Tekor ngomong abdi dilewe-lewe sih ah. Sakit cekap. Nah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah, itu. Karek alhamdulillah geus dicorong.